Jadi yang dimaksud dengan sifat qiyam binafsi itu adalah duanya. Jadi maksud Allah berdiri sendiri mun bahasa Indonesia mah kade ulah aya oham bahwa Allah nyiptakeun sorangan, tidak boleh. Kufur itu kok ditemun bahasa gitu. Jadi bahasa Indonesia mah kan Allah wajib bersifat qiyam binafsi, artinya Allah berdiri sendiri. Tah bahasa berdiri sendiri itu sangat rentan sebetulnya. Nah, maka bagusnya adalah pikir nyelamatkan itikad langsung tafsiran yang diartikan qiyam binafsi itu adalah bahwa wajib cek akal, tidak boleh tidak, bahwa Allah itu satu terbutuh karena zat sejen pikir nempatna Allah. Nah surahna adalah naon sababna Allah terbutuh karena zat sejen pikir nempat Allah, karena Allah itu bukan zat, karena Allah itu zat bukan sifat. Lamun dikira-kirakan Allah nempat dina hiji dat model dat langit, berarti Allah teh sifat. Logikana adalah cek akal lamun Allah sifat, Allah mau kasifatan sifat wujudi, sifat ma'ani, bade kudrot gitu. Tah lamun Allah teu kasifatan, lamun Allah teu kasifatan sifat kudrot, maka alam moal aya. Nah orang balikin alam geus bukti aya, pasti Allah kasifatan ma'ani mode kudrot, Allah kasifatan ma'ani, berarti Allah itu zat bukan sifat. Berarti mustahil dong Allah butuh karena tempat. Eta surah sekilas saja. Kedua nu diartikeun qiyam binafsi itu omat lain Allah berdiri sendiri dalam arti Allah nyiptakeun sorangan sanes. Yang kedua tafsir qiyam binafsi itu adalah Allah teu butuh kanu ngawujudkeun. Naon sababna? Andai dikira-kirakan Allah butuh kanu ngawujudkeun, maka Allah anyar. Kapan anyarna Allah? Dikira-kirakan yaitu pertama diciptakeun kudu ngawujudkeun Allah. Lamun dikira-kirakan Allah aya nu ngawujudkeun berarti Allah anyar. Terus tasasu jeung dawar anu ke berketetapan ujung-ujungna Allah mustahil anyar, Allah mustahil anyar, Allah mustahil ngawujudkeun. Pahamnya? Jadi arti qiyam binafsi itu sama sekali bukan dalam arti Allah nyiptakeun sorangan. Sanes. Itu. Jadi artinya itu dua, satu Allah terbutuh karena tempat, dua Allah terbutuh karena mengkhusus, terbutuh karena ngawujudkeun. Bahkan ada kurang digali deui, lamun aya seorang beritikad Allah butuh karena tempat, kaya nih Allah cicing di langit atau di aras, maka bakal aya prasangka-prasangka anu cek akal itu sangat mustahil. Contoh, lamun Allah upama cicing di langit, maka akan ada pertanyaan cek akal orang, Allah di langitna kumaha? Andai katakanlah nangtung, lamun nangtung pasti akal akan berkata lagi, berarti Allah boga suku dong. Lamun Allah boga suku mungkin dong Allah roromeheun. Pertanyaan kan gitu. Oke, jawabannya umpama Allah teh calik di langit teh, maka akan ada pertanyaan lagi, boleh dong aku Allah itu punya bool? Kan bahaya itu. Mun Allah punya bool boleh dong Allah itu tua, bukan itu bahaya banget itu. Maka yakinlah Allah itu qiyam binafsi, tafsirna satu Allah terbutuh karena zat sejen mode tempat pikeun tempatna Allah. Dua Allah terbutuh karena ngawujudkeun. Kamujid anu mujid ngawujudkeun Allah. Naon sababna? Alasan yang pertama kenapa Allah terbutuh karena ngawujudkeun? Alasan pertama kenapa Allah terbutuh karena zat sejen tegasna tempat pikeun tempat Allah, karena andai dikira-kirakeun Allah adalah butuh karena tempat berarti Allah sifat, dan sok nempat dina zat mah sifat. Tah cokot tinggal ya bisa teu arti. Nah ini zat gelas nih, anu sok nempat dina zat gelas mah adalah sifat. Mana sifat dalam konteks warna bening, sifat dalam konteks nanti bentuknya adalah bulat. Nah ini sifat. Jadi bulat itu adalah sifat aron nempat di nadat gelas atas lamun palbah taruk jeung sukun arodna sifatna, maka ini adalah sukun cicing. Tak cicing atau bulat atau bening mun palbah kontek warnana itu adalah aron nempat di nadat gelas atas. Ma mungkin dat sesedekan cicing di nadat, ma mungkin. Nah, enak kembali ke Allah. Lamun dikira-kirakan zat Allah nempat dina jidat, contoh datnya adalah langit.
berarti Allah teh adalah sifat dan nusuk cicing dina sifat mah dina dat mah adalah sifat. Nusuk cicing dina dat mah bukan dat tapi sifat. Nama mungkin dat cicing dina dat. Andai dikira-kirakan Allah adalah sifat, mah mungkin Allah kesifatan ma'ani, sifat bangsa wujudi. Wujudi itu adalah sifat bangsa ayah. Pasti nempatan sama dina dat dan dina sifat. Sedangkan faktana adalah Allah pasti kesifatan wujudi. Mana buktina? Ya alam. Ya alam teh dia. Ya teh alam teh nandakeun Allah kesifatan wujudi mah sifat kudrot. Gitu. Nah, balikeun ke urang, alam geus pasti aya, pasti Allah kesifatan sifat wujudi, Allah kapisatan sifat wujudi, berarti Allah zat adalah bukan sifat, berarti kusam Allah zat mah mungkin Allah butuh kana zat saja. Itu cek akang. Nah, dalil yang kedua, kembali lagi kenapa Allah nu dimaksud qiyam binafsi itu adalah terbutuhkan ngewujudkeun, karena andai dikira-kirakan Allah butuhkan ngewujudkeun berarti Allah yang mitina. Kapan ayana Allah andai dikira-kirakan? Pertama diciptakeun ku eta mujid eta muhsis. Nah, lamun kitu berarti Allah anyar. Lamun Allah anyar berarti Allah adalah aya nu nganyarkeun. Mujid dia terus tasah anu terjadi daur anu mungkin cakal bakal terjadi begitu. Maka yakinlah satu Allah terbutuhkan tempat pikeun tempatna Allah, dua Allah terbutuhkan mujid kanu ngawujudkeun Allah. Wajib jeung wajib kita wadan tu sifat wadan hatina sayyidina Allah bidzati dina datna wa fi sifati jeung sayyidina pirang-pirang sifatna wa bi apali jeung sayyidina pirang-pirang pada malanana wa mana wadarati jeung mana sifat wadania bidzati dina datna itana sanya dat eta laisa dat eta muraqabatan disusunkeun min azain dina pirang-pirang zuz mutadidan tinu bilangan wa yuqalu jeung diucapkeun lidzalika kana itu muraqabatan majmatin naon kam mutasibidat istilah wa nausa kalakuan eta laisa ta tauna kaditu naon datun dat tusabiun nyerupan itu dat atau kana datna Allah taala wa yuqalu jeung diucapkeun lau kana itu laisa hunaka datun tusabihu naon kamun pasi bidat lakinil wadatu tapi naari sahijina Allah binaidatna bimana ada mitarkibikan mana henteu susun-susun min azil wajud eta ulimat dikanyakeun itu wahdah minal mukhalafati tina sifat mukhalafatu hadisi kama sabari pada markalaun mawa mana wadan ti nyari mana sahijina Allah bi sifat dina pirang-pirang sifatna eta wari mana eta da mutaad yang teu binglanganna pirang-pirang sifat balai samangka teu aya eta Allah taala kala taala non sifatani dua sifat ismi dina hiji ngaran wal mana jeung dina hiji mana wa bainu dalika jeung ari peperteanana itu makna eta nausanya Allah taala eta laisa eta kalau non sifatani dua sifat faktor mangka bari loba min jinsin dina jenis sunji ka qudrataini seperti dua sifat qudrat faktor mangka loba wa ilmaini jeung dua sifat ilmu faktor mangka kada jeung nya kitu saturina wa yaqulu jeung ngucapkeun lauka itu sifatan ilaih naon kamu tasifi sifat kamu tasbisat wa damun andili jeung daya bangsana lahu wa daya bangsana bidina itu sifat wa huwa jeung ari adam nadir anu kalakuan eta laisa ta ya eta ligori kalian ti Allah dan sifatun sifatu sabunu nyeropan itu sifat tahu karena sifat Allah taala falaisa mangka teu aya eta ligori kanti Allah taala nan kudratun kakawasan kakudratu kakawasan Allah taala oh ilmu anta sifat ilmu kain misalmun Allah kan itu la yakun ka itu sifatun tusabihu sifat tahu ilai non kamun pasifi sifat wa mana wadantinya imana sajina Allah ya pada dina pirang pada malana enta sakalakuan eta laisa aya eta digeun tolanan fa'lun pagawean mina pirang pagawean wa yaqulu jeung diucapkeun lahu kaituan laisa li ghairihi naon kamun pasibil apali kamu bil apa wa ma kamu tasibil apa ana pone kamu eta fa insawar no maka lamun ngagamarkeun urang sarakana itu kamu tasibil apa bi ta'dudil apali kambing bilanganna pirang pagawean bahwa mangka ari itu kamun pasibil apal eta tabitun tetep la sunat sahna napi tentena napi na itu kamun mutasibi apa
liana apa laukana samperang pada malana Allah taala takatiratun loba min khalqin nyatanangkan damel warizkin jeung rezekian we yang hirupkeun wa matin jeung ngamaotkeun akan bae kesan kabeh wa in sawarna jeung lamun ngagambarkeun urang sararea ka itu kamu tasib apa bi musar kategori kalawan ngarejengkeun lian tiak ngarejengan lian Allah lauka Allah bahwa mangka itu kamu tasib afal eta manpiun dina pikeun edon wahdan eta balikan sajina pirang pada melan pa Allah taala eta mun paridun nyorangan bieu ke kang adamal wa ihtira'i jeung gawe-gawe areka-areka mutawahidun turanu nyorangan bijen kan ngawujud gue beli jeung ngamodelkeun khalaqa ngadamal Allah halqa makhluk wa amalahum jeung kana pirang-pirang pada malan halqa lain makhluk kungku nama kata tak pagaweanana ge tidak malku Allah gitu. Ada orang nih curug kita. Ini bukan curug saja nama kalau. Jadi ngutakna curugnya di dalam Allah gitu. Wa qadara mastikeun Allah rezaqum kana pang rezekina itu khalqa. Wa tamrajana khalqa wa zaina eta nawadan wadaniyat eta samilatun ngawangkuli wadat tidak dikana sahijin adat wa sajaban sifat wadat apa dijing sahijin perang pada malan turbingan apikeun itu wadaniyat kubuman kana pirang kam hum 105 al kam mutasib bidat hiji kam mutasib bidat wa wajeng kam mutasib eta tarkibuhu susun Allah min azain tina pirang-pirang jud wa kam munpasib bidat jeung kam munpasib bidat wa kam mutasib bidat eta anu bilangan Allah besok kuno kesaya bukti teu itu nasaha ilahun sanin pangeran nu kadua faktor magluba bahadanil makhamani mangka ari dua kam eta man piani dina pikeun duana nabi wala tidak dikan sajina dat wa kam mutasib sifat jeung kam mutasib sifat wa kam mutasib sifat eta dubing bilangan sifat dina pirang sifatna Allah taala min jinsin wahidin tina jenis sanji ka kudu dua sifat kudrat faktor maka beri loba wa kam munfasil jeung kam munfasil bihadina itu sifat wari kamun tasib biha eta yakuna yanta bukti musahih nya kabeh ge pokona kam 05 kam musahih lah kalau mah eta kunan ta bukti eta ligori ka Gusti Allah taala non sifatun sifatus sabiun nyarupan itu sifat-sifat taala kana sifatna Allah taala kaya kuna seperti enta bukti eta li zaidin ka zaidan qudratun ka kawasan yujidun ngawujudkeun itu zaid biakan qudrah putan yujidun ngawujudkeun mungkin ya yujidun ngawujudkeun zaid biakan kudrat wa yadimu jeung ngeuweuhkeun itu zaid biakan kudrat ka kudrati seperti kawasan Allah moal mungkin gitu. Oh iradatun ta pangarepan tu sisununga wujudkeun iradat asa kan yakra bibadi mungkin ati kalawan saware pirang-pirang nu mungkin nu karti ku aka aya jeung euna mungkinat kalanan oh imun takanya ho muhitun ngaliputan bijeme sing sabar-bar wadani kamani jeung ari dua kam eta man piun dina pikeun biwadati sifatikan sajana pirang sifat wa kamun pasil apa jeung kampun sawa jeung kamun pasil eta kunaen ta bukti eta ligorikan yang tiala tananan palu ni pagawean mina apa itu bagan ala wajib jadi netepan kana perjalanan ngawujudkeun wa ina mayun sabun badani pantes baru pagawean ni teh ketika itu zaman sajen ala wajib kasbi netepan kana perjalanan kasab lianti Allah mah gitu punten gandi wan sabang badani dipanteskeun apa bagan ni dalikal goiri gitu ka itu lianti Allah ala wajib kasbi netepan karena perjalanan kasab wa eta jeung pamilih-milih wadal kam jeung aya kam eta man benapikeun biwadhati laika afali kalawan sajina perang pada meran wa di dua jeung aya lawanan sifat wadanya wadana eta tadu bilangan wadwanati jeung aya dalilna sifat wadanat bi datin dadatna di mana ada mikam muttasil pihak kalawan mana mana teu ayana kam muttasil piadina itu si zat eta huwa ari itu makna eta dalilul muhalabati dalilna sifat mukhalafah liwadisi amantak nistihla wa dalil wadana sifat wadana bisa sifat buana ada mikam muttasil biha kan teu ayana kam muttasil
dina sifat eta ana ta'adduda sanya bilangan eta layak tadi nerapkeun ta'addud kata itu ta'addud non makbulun nu di non makulun nu dipikir-pikir wala mankulun jeung teu naon nu ditukil wa dalil jeung ari dalilna adalika disebut pada niat wa niat di mana ada minadiri kan mana teu aya bangsana bidati dina dalil sebenarnya eta Allah taala eta laukana lawan bukti Allah eta muta'addidan nu bilangan layakuna seperti yang terbukti anu kadina itu tempat sailani dua pangeran lam yujad mangka mau dipanggian sebenarnya ba'du sabare min hadi makhlukati tina ibrang makhluk lakin ada wujud dalika tapi nanti aya wujudna itu makhlukot eta batun batal ada karasa kurang laksana wujud eta mawujud wujudkeun mesti kalawan ditingali pama mangka di perkara ada nu ngadatangkeun ma ilaihi karena itu Adam wa huwa ari itu ma eta bilangan eta batun batal wa idza batalat jeung di mana batal nu bilangan tabatat maka tetap harus disifat wala niat wa huwa ditebut etal matubu nu disupri san barmane san wa inna malazima angin pastina tetap minan ta'adudi tina bilangan ada wujud di sain